Ari geus nyobaan. Heuh. Ari geus si Komarna kabur. Kabur. Sieun. Aya naon? Sieun lompat berangan sarua. Dipenta. Dipenta. Dibere nomorna eta kuntilanak. Kan keluarna. Ya keluar kuntilanak. Kuntilanak. Apa bener menta naik menta keluar lain? Sieun. Sieun. Aing sieun kabeh. Entong menta keluar atuh. Eta ganti ah. Heuh. Eta ganti. Menta naon? Tempatna. Ya angger aing mah nomor togel deui. Embung, teu wani. Menta togel ah. Menta nomor togel. Oh, nya geus atuh man dah. Cek ilu. Heuh, man. Moal ilu. Moal lah. Aya nomor cok. Embung. Cok. Embung. Teu butuh, uing mah teu boga hutang. Sih. Rokok. Tah, aing pun bisa mau rokok, mau roti, ya mau eta. Heuh, sok geus atuh, gimana daekna pek? Sampurasun. Kula nuwun. Sampurasun. Lantis. Kula nuwun. Pak. Kuring datang. Ayo nomor bang. Saya bisik encan suara encan. Can aya suara bisik mere nomor. Encan. Aya mere nomor. Encan. Lila sok atuh ade. Bah, minta nomor, Mbah. Anu 12 angka. Loba-loba teuing. Supaya tereh kabayaran utangna gede, kabayaran utang. Pon panjang aya pondok. Panjang banget. Yo kaca itu geus loba banget utangna ngajuk baso, ngajuk rokok aing teh. Oh, kapan emok. Nomorna aya nu panjang, aya nu pondok. Ampun. Panjangan kereta ku sia pasangan. Heeh. Pang aya nu panjang. Tong sieun sia. Tong sieun, kamari sia lumpat jeung teu mere nomor. Awas sia kudu sieun. Wah, aing. Ayo. Moal pisan aing ayeuna mah sieun. Ayo. Hayang mere nomor. Bah. Euy. Hayang nomor, Bah. Heh. Togel, Singapura, Singapura. Hayang nu panjang nu pondok. Hayang nu panjang, Bah. Singapura. Singapura sama Malaysia, Hong Kong, Cikampek, Karawang. Singapura, kaluaran Singapura. Bah. Heeh. Kira aing udud heula. Nopi heula. Awas ya, lupat sia. Wah, malupat aing mah. Kamari beres lupat jadi ulah lupat. Moal aing mah pisan. Cicing heula, aing rek kada roti heula. Ke ku aing bere nomorna. Sok bah sesajen sok. Heeh. Beakeun teu naon-naon sesajen sok, beakeun teu naon-naon penting pasti bures ku aing. Berean nomor nu penting aing berean. Heh, ke diberean. Ye, ku aing nomornya. Pasangan banget aing ku sia ieu deuleu ye. Ye. Nol doang mere nomorna blak. Ya, lu dengar, lu dengar. Korek yang mana tawa? Arek minta nomor ah, hiburan. Korek minta nomor, Wa. Heeh. Oh, mana tuh, Wa? Eta mau naon, Wa? Sasajen. Oh, mau sasajen. Sasajen kan. Eta sasajen naon, Wa? Cek si Abah gitu. Eta kopi, kopi, rokok, roti. Roti, oh, roti, kopi. Kopi. Oh, di mana, di mana, Ki? Si Abah di ditu aya nu meunang. Aya nu meunang. Meunang meureun. Yo, lamun sia hayang meunang nomor. Heeh. Ka ditu ka kuburan, tapi mau sasajen. Mau sasajen. Heeh. Kalau dibawa teh nya nu kieu. Oh, kopi. Heeh. Kula nuwun. Kula nuwun. Mbah, kula nuwun nggih. Aku madhep sampean pengen jaluk nomor ya, Mbah. Ya, Mbah ya. Nggih. TKI kopi nih ya, Mbah ya. Kopi ambil roti, ambil rokok nggih. Iya. Dia ya, Mbah ya. Nah. Mbah, bere opat angka. Kasajina tos dibawa ku aing. Eta kasaji. Jeung roti, jeung rokok. Bah, opat angka, lamun biasa ya genep angka. Supaya menang loba. Aing geus loba hutang di warung. Mending bae lamun dibere nomor ku abah ieu. Tembus, bah. Tulungan aing, bah. Sing monang. Aya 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 angka teu kaleungeun. Aya. Mana? Aya. Angka sabaraha? 2 3 4. Eta menang merek rokok 2 3 4 mah. Kira aku mah 2 3 4 tetep rokok. Merek rokok. Sabaraha nu bener? Genep. Tilu genep? Tilu genep. Dua angka berarti. Dua angka tilu genep. Lain tilu angka sih mau ngomong bener tuh. Bah. Mbah. Bener mbahna keluar. Mbah. Mbahna keluar, Mbah. Kopi aing goblok keluar. Mbahna keluar. Balik, balik, balik. Dua kali aing. Dua kali aing. Mana Aya naon, Kang? Aya naon? Kalah keluar kuntilanakna. Itu pertanyaan. Juga gitu kan itu. Tadi nama amun menang nomor mah. Heeh, hampura. Itu aing kan bayar. Makanya aing minta kan aku sakit supaya bisa bayar. Itu. Amplop jeung lalaki. Ya hampura. 14.000 itu aing. Kok masih dedemit ieu mah boro-boro buka belanja duit. Sarua mah teu boga duit. Aduh, aing. Boro-boro teh tukang duit pisan. Pasar barobak aing teh barorangan. Kumpul. Wah, ieu mah kabobohong ieu. Kabobohong. Aduh, aduh, aduh. Ieu dedemit teh. Astagfirullahaladzim. Yo, geus goreng tapi lah jelema minta nomor teu dibere coba. Coba nomor urang minta nomor nomor gel me urang beunang. Astagfirullahaladzim, eta boolna. Boolna kos triplek. Huluna jiga naon? Jiga orai sanca. Aduh. Anu panjang leutik mah henteu beuki.